Nepi ka kiwari nya. Si Aja teh can balik keneh. Nyaan ieu mah si Aja kabur teh. Nah ka mana atuh Aja? Mak teh meuni geus sono ka Aja. Aja. Naon ieu? Ma hampura. Lain Aja teu nyaah ka emak. Tapi geuningan emak teh keukeuh. Embung ngajual tanah ayeuna mah Aja minta dihampura. Bisi Aja gaduh salah. Mun hayang panggih jeung Aja teangan di leuweung di kampung sabelah. Geuning. Geuning si Aja teh aya di kampung sabelah geuningan. Ah, urang teangan kitu si Aja teh. Teangan we ah. Minta antar ka barudak ah. Aduh. Zaman teh geus modern kieu, aya segala online. Ah, lain kula naon wajib mah ieu euy. Ayeuna mah diajar online cenah ieu ge tuh. Aduh, ojek online, balanja online. Ah, buang-buang ge mah. Dicukur ge online euy. Ah, ieu. Dengan ngesen DTS na HP ah. Lieur wajib mah. Ah. Aduh, kamarana nya ieu barudak lapang mun kosong kieu. Ieu mah nya aing main bal sorangan gitu. Siga nu gelo main bal sorangan. Tapi kadang heueuh da disidik-sidik mah di Indonesia mah lieur. Aya Liga Indonesia garalut. Aya dangdut parasea. Ngan cigana mah film dewasa meureun anu tara tarasea mah meureun geus jempe we tara bikin ka batur. Oh, aing si Otoy ah. Ya, tembak aing mah. Ya, aku teu beunang mah. Aing da pemain timnas. Nah, ieu. Menang oge euy si Otoy euy ditembak ku urang. Si Agus geuningan. Toy. Adieu. Gus. Naon, Gus? Hiji mendata salah satu suku di Papua. Heueuh. Asmat. Asmat, oh heueuh bener nya cek uing oge. Haji atuh. Terus ieu teh tilu mendatar ruangan kecil tersekat. Heueuh, bilik tah mah euy. Cing bilik ah bener nyaho ayeuna mah kan. Nah, kayak kayak lima mendatar negara yang beribu kota Doha. Aduh, naon nya euy Doha euy. Jangan Doha. Aya naon, Gus? Urang oh batur, urang main bal yuk. Tuh gelo, sugan mah nya main bal duaan. Bae urang bikin latihan, sama 10.000. Ah, bungkus ah, sing kami ku Wa Haji. Tenang, Wa Haji mah dijamin ku urang, ayo. Bener ya? Benar, sok lah. Tapi ya, mata urang bolor. Balik bal mun penaltiannya. Nah, di dinya mah loba noongan wae awewe. Kemana wae, mana ngomong tuh. Enak, urang kan ngajongnya. Nya sok. Urang kiper. Heeh, ya. Ayo. Ya. Oh. kasar si bolor, eta bola aya keneh di dinya, eta mah sapatu nu ngaceleng. Duh. Kamarana nya barudak teh. Meuni areueuh kieu ieu teh duh. Wah, teu balik meuli nya mah. Aling ah. Urang engkai, urang kana. Mana kipar? Atuh euy ka mana aduh ieu sendal. Oh, teu balik atuh dah. Dasar maneh mah bolor. Hah? Eta naon anu ngabung euy? Ah, eta mah kudu di kieu ya. Ah. Yes, yes. Yes. Aduh, itu beneran barudak teh. Ah, urang sampeurkeun we. Toy, dieu toy. Naon Bu? Alah, sia euy, tingali. Guna bala euy kasih Ucu euy. Alah, segawat ieu mah ka dieu si Uceuna euy. Oh, alah, Carekan euy. sa ieu mah euy. Bakal nyarekan euy. Aing. Tuh toy nya ka dieu we nya cek urang oge. Ah, sia euy, nyarekan Cilaka, ieu mah, Bos, euy. Nyarekan heuh kacilaka ieu mah. Cek, ampura cek nya cek. Teu kahaja cek. Heueuh keun bae Gus, henteu nanaon. Eh, Agus, otoy, urang rek minta tulung. Minta tulung naon, Cek? Eta minta tulung neangan si Aja ke kampung sabelah. Emang Ece nyaho cek saha? Si Aja aya kabur ka kampung sabelah. Eh, iya iya geura Gus ya. Ya, ya, ya Gus kira baca we Gus. Gus. Teh, teh baca teh. Agus, kunaon maneh jeurik sagala? Sedihnya isi suratnya. Lain cek, abi mah lain sedih ieu maca isi surat, tapi iya abi sampean katincak wae cek. Agus, hampura Agus, hampura. Naon teh maneh? Sarua sedih. Kunaon eta maneh? Lain Gus ieu tulisanna teu kaharti. Oh, siapa dasar kolor maneh mah. Wae coy ah. Yang geus ah. Geus ayeuna mah kieu we. Ayeuna hayu urang arinit. Urang neangan si Aja yuk yuk. Ke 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 lah cek. Naon Oh, deui cek atuh ku Agus? abi dianteur jeung si Oto yang neangan si Aja. Tapi asal-asal uang cicing. Duitna, Cek. Ah, si Agus mah meni kamu duit wae Atuh, si nya. Agus mah ah. Oh, atuh. Kudu udut jeung kopi atuh. Yang geus ya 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 ya. Ya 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 ya. Urang lah Gus. Ya. Eh, kok dia? Ulah merena ge ka urang. Eh, Ai ai, iya kadon ribut. Geus hayu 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 hayu. Aduh, naonnya euy jawabanana lieu euy Haji mah euy. Negara beribu kota Doha. Aduh, cek, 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 aduh jadi cek. Naon deui atuh Agus? Cek, cek, cek. Urang ajak atuh Wa Haji. Ajak ku Haji, Cek. Heeh. Oh, heueuh nya. Ke atuh urang telepon heula nya. Nya sok cek. Bener telepon. Ke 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 ke. Ah. Cek, cek, telepon teh cek ieu teh. Halo, Cek. Oh, halo, Wah Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah Haji, rek milu nang si Aja. Emang apa kieu tempatnya, Cek? Enggeus Wah Haji, eta kabur ke kampung sabelah. Oh. Yang saya turun begitu make wajib nyusul ka motor. Tapi ke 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 ke. Oje tanyakeun heula. Ari ibu kota Doha naon? Eh, jangan teh tadi pikiranana. Aduh, Wah Haji teu apa? Kira atunya urang tanyakeun heula ka si Agusnya. Ke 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 ke. Agus, Agus otoy ari ibu kota Doha naon atunya cenah? Naonnya? Naon Gus? Qatar, cek. Oh, Qatar. Saha cek nu rek ka Qatar? Lain iya Wah Haji nanyakeun. Oh. Kayaknya. Aya wae Haji mah. Halo, Wah Haji. Si Agus mah Qatar cenah. Oh, Qatar. Heeh, eta. Bener Qatar. Aduh, aing. Wah Haji nu pinta murut ulah murut handap mikiran eta cek euy. Tidak aing. Nang cek, cek wajib nyusul atunya. Nya atuh ari kitu mah nya Wah Haji nya ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Geus geus ayo ayo ayo. Ayeuna mah hayu, Ya, yuk, Cek. urang arinit yuk. Saya mah urang rek nyeker. Ieu, oh sendal. Ka mana atuh imane sendalna sabelah deui. Nyangsang tangkalan. Ah, urang mah teu hayang nyaho geus geus hayu hayu urang arinit hayu. Ayo. Ayo ayo. Ah, aya aya wae budak teh, make jeung kabur sagala. Jadi ngarieukeun ka sarerea, musingkeun pisan. Lah. Aing. Mana Ceu tuh, si Ajal teh? Itu tuh tuh Agus tuh di itu tuh kan meureun tuh di itu tuh. Ayo atuh ayo, buru atuh teh. Ayo, Ceu, buru. Gus. Duit dibelikin rokok tuh duit tadi. Eh, heeh, poho euy. Yang warung di mana di tengah leuweung kieu teh mana teh? Heeh. Itu teh kurtenan urang. Eh, kadi geus di urang. Eh, urang dia kan. Eh, ngira ribut wae. Geus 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 geus. Hayo, ari teh, hayo hayo hayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, Otoy, coba kena duit wae. Mana nya? Heeh. Ayo, mana? Heeh. Tuh di itu tuh. Ayo, di mana? Aduh. Aduh. Kunaon toy, mana toy? Heeh, mana kunaon atuh? Ieu kacugak. Alah sia heueuh ieu sukuna nu getian kieu, Ceu. Aduh, aing mah aya aya wae, maneh mah nya geus hore deui. Ah, bisa keneh leumpang maneh teh toy. Paling ge diakod, Gus. Wah, sudi teuing aing kudu ngakod maneh. Dipayang we. Ah, maneh mah ngariweuhkeun wae ah otoy. Geus payang we, Gus. Yuk. Sok. Aduh, karunya sih. Aya aya wae ieu mah si Aja can kapanggih. Yuk, geus kacugak deui. Istirahat heula toy. Ceu, istirahat heula, Ceu. Istirahat heula. Alah, ka mana nya si Aja deui atuh ngadoreksakeun. Aduh. Nek neang ka mana atuh, Ceu? Si Aja teh. Heeh, atuh urang kuli ulang kulibak we atuh Gus, leuweung di dieu Gus. Heeh, atuh hayu, Ceu. Si Agus kunaon? Si Agus kunaon? Agus? Agus asup ke eta si Otoy karunya Agus. Agus asup. Oh, oh, si Agus kasurupan. Gus, kunaon maneh, Gus? Kunaon ieu si Otoy? Hah, kunaon? Agus. Astagfirullahaladzim. Sadar sia. Oh, tuh. Gus, Gus. Udang mas Agus. Udang mana? Ai ai. Eh, aya Wah Haji. Kunaon? Teu Wahji. Iraha ka dieu Wah Haji? Dia mantap sia teh ai di leuweung ulah sok hareureuy wae sia teh. Sama si Cai kaya. Lompat gitu Haji. Aduh, untung aya Wah Haji ieu mah aduh. Untung aya Wah Haji. Nah, mantap urang teh tong sok hareureuy wae. Geus urang teh si Cai na. Ayo, ayo Haji, ayo. Ayo. Ayo toy. Ke ke. Amai kata kunaon sia teh suku. Kacugak ku Haji. Aing bisa lempang teh mana? Teu bisa Wah Haji kudu dipayang. Heeh, tadi oge dipayang. Geus kalau tuh Haji titang mayang maneh satoy aing mah ripu. Ah, ayo, ayo. Ayo wae sia teh. Langer ini. Bagian dipuh wae. Ah. Aduh, kakak kakak kakak. Aduh, aing euy, Gus. Aing ge mah iraha nepina tuh Gus euy. Heeh, jadi kumaha tuh Haji? Geus ngakeun hati dia. Mah pokokna mah kieu teh. Dagoan hati dia heuh. Dek wajib baik dijemput lah. Heeh, toy. Dagoan heula we di dieu nya. Mun tararegan ninggalkeun. Ngaji katuh indit lah. Heuh, nya satu dagoan nya ti dieu nya. Ya, sok. Ya, ayo Haji. Aduh. Haji. Mah naon? Si Otoy ditinggalkan di leuweung di dieu. Mah geus panggilkan mau. Nah, ieu teh geuning. Si Aja. Aja, Aja, ampura emak Ja. Tah, tipu. Ya, Aja mi tega ninggalkeun emak Aja. Nyaho kieu mah kumaha teh jual we tanah teh Aja. Tah, sia si emak geus saucap-ucapna jangji rek ngajual tanah. Aja tega ninggalkeun emak Aja. Karena naon sih ieu, Cok? Iya Wah Haji, si si Aja teh geuningan tos teu aya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wah Haji meni lebay. Aduh, aing. Geus Wah Haji tong ceurik, abi sok hayang ceurik Wah Haji. Itu yang ceurik cekor aing layak ku sia kabeh. Hampura. Hampura. Cek, cing ikhlasin nya nya, cing sabar nya. Ya, Haji. Aduh, jadi isuk Wah Haji teh nya. Hampura Wah Haji. Ampun. Ma. Eta gini susah aja aya Ca. Aja, Aja. Aja, Aja, ke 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 ke. Aja ieu teh, boboy. Maneh curiknya aja nya. Lain, Ma. Curiknya. Nyai. Aduh. Lain geuningan anak urang ieu mah. Anak ece mana anak monyet. Aduh. Pokoknya masih ada anak itu. Tadi ngajual tanah teh. Tadi aja ngadengekeun. Nya geus atuh Ja. Kieu we bae lah tanah teh ku emak dijual. Tapi aja ulah kakaburan wae nya. Emak eueuh batur aja. Nya ku emak dijualnya tanah teh nya. Emang dipake naon ya teh? Duit saja. Oke kawin itu Wah Haji. Kawin. Emang geus aya calon aja? Aya Agus. Dalam mimpi. Aya Agus. Oh, atau aing lempeng maneh.